Demi harap aya tetanggana anu kakurangan dahareun, warga di Kabupaten Cianjur sarendek saigel ngadeukeun warung sembako gratis ke warga nu memerlukeun. Pangpirang kabutuhan pokok anu aya di eta warung teh mangrupa sumbangan ti warga sejen anu leuwih mampu. Warung warga berbagi, gitu warga Gang Sanusi Kelurahan Muka Kecamatan Cianjur Kabupaten Cianjur ngalandih eta warung sembako gratis anu diadegkeunana teh. Eta warung digegekan kumang pirang kabutuh pokok timimiti beas, sayuran, lauk pauk tepi ka samara. Kabutuh pokok anu dicawiskeun teh mangrupa sumbangan ti warga anu leuwih mampu pikeun mantuan warga sejena anu butuhun minangka solidaritas. Muka saban poe eta warung sembako gratis teh mimiti diadegkeun saprak awal bulan Ramadan tahun samemehna. Tujuanana sangkan taya warga anu kurangeun komodei tepi ka kalaparan balukar usum sasaran COVID-19 anu masih karandapan. Ketua RT di eta tempat nembrakeun 30% wargana kiwari dina kaayaan kurangeun lantaran karereaan boga pakasaban salaku padagang di sajumlahing sakola. Masih keterbatasan kegiatan ini mereka sebagian besar di rumah gitu. Nah masalahnya kan punya keluarga. Nah kita peduli terhadap lingkungan. Ya paling tidak kita menggerakkan warga-warga yang kurang mampu. Warga-warga yang mampu ini kita hubungi kemudian kita alhamdulillah responnya bagus. Dan ini sejak bulan Ramadan kita disediakan bisa daragang dina usum pembatasan sosial ngabalukarkeun ekonomi nati bebet lantaran teu boga penghasilan. Ya sangat membantu, tiap hari juga nggak apa-apa ya, disarankan. Harapannya tiap hari ya? Ya, ya. Ibu sering ngambil sini? Enggak, baru ya. Apa aja ya? Soalnya baru kabar. Warga ngabagiakeun kalawan hade kana eta ngadegna warung, utamana warga nu keur werit dina usum sasalad kiwari. Eta warga kacida ngucap syukurna lantaran masih aya warga sejena anu haatur heman ka sasama. Rancangna eta warung sembako gratis teh bakal mayang dibuka tepi ka sasalad lekasan tur kaayaanana sabihara sabihari deui. Heri Setiawan, Bandung TV.